bibi itu di pipir naon di ngumpul-ngumpul rongsok. Cangkang aqua, ember butut, jang jualeun. Lain ah jang teteundeunan we. Jang teteundeunan naon bi atuh da teu ngeunaheun ditinggalin lagi anjir acak-acakan. Yeuh ah bibi teh aya rencana hayang operasi plastik. Sugan we moal pasti sorangan mah murah. Anjir, nya ada jajan cuangki. Moal mih ti imah mah murahnya. Henteu bi bari oge ye operasi plastik mah nya. Henteu tina cangkang aqua urut atawa ember urut henteu. Bibi hayang dioperasi plastik hayang jiga saha dih. Siga si Anya Geraldine geuning ah alus geulis. Moal. Ai bahanna tina nu kitu mah nya guys nya. Paling jiga ririwa engke ka ituna teh bi. Aya wae bi aing ampun teuing. Bisa wae ya anjir ya. Karet gelang.